Patu buat kieu mah pan bakal nepi ka dieu nya. Iya. Patutupan urang urang ngijing melayu nya. Siap. Es. Nah. Alah. Alah saruksak potong mungkin. Potong yeu. Tuh. Ah siap. Bae hiji deui. Ah sarua. Dua nana kieu nah ieu teh. Oh. Ieu teh sapatu buat apa? Sapatu. Tuntun teh nuju berpetualang ka rumah terpencil anu di tengah leuweung ieu teh. Yeah. Tengah leuweung di kayaanana ieu teh. Sore-sore jam sekian. Jam sabaraha mungtun eta? Ieu teh jam 04.25 berarti setengah 5. Iya. Tuh, oh. Setengah 5. Setengah 5. Terpencil asli? Terpencil asli. Bisa dibuktikan? Tah. Tingali ieu bumina tuh, mangga. Hanya saja anu gaduna nuju teu aya. Teh nu gaduna nuju teu aya pas tadi nuju jalan-jalan ngaprak katingali ayam bumi anu di tengah leuweung. Ya udah kita mampir aja. Sekalian mau tanya-tanya. Ternyata di gedor-gedor enggak ada. Oh, belum pulang mungkin ya. Lagi ngider ngeten. Pulang. Enggak tahu lagi ngider, enggak tahu lagi ngaprak. Iya. Atau mungkin lagi berpetualang seperti Mang Utun. Ya, mungkin aja si Akang atau si Ece yang punya rumah ini enggak mau kalah sama Mang Utun. Iya. Mang Utun suka berpetualang, dia juga berpetualang. Jadi sama-sama petualang, Mang Utun datang, dia pergi. Iya. Gitu. Jadi pakekeh-kekeh. Pakekeh-kekeh. Dia kekeh. Mang Utun kekeh, saya kekeh. Kekeh naon katanya? Keheul. Udah, ayo lama urang. Urang pelongan ya, Mang Utun. Pelongan tapi urang aya sapatu bot geuni lamun lamun dieu nyim sapatu bot ieu. Aya naha ku naon ieu Mang Utun? Kotor Mang Utun. Kotor tuh jeung nyeri kacubak tuh tadi gitu. Cek atuh eta we pinjam dulu ya. Tapi jangan dibawa pulang kalau minjem mah. Pan lumana ari sapatu bot kieu mah pan bakal nepi ka dieu nya. Iya. Patutupan urang urang nyeri layu nya. Siap. Es. Nah. Alah saruksak potong Mang Utun. Potong ieu. Tuh. Ah siap. Bae hiji deui. Ah sarua. Dua nana kieu nah ieu teh. Oh. Ieu teh sapatu bot atuh. Sapatu bot atuh naon ieu? Sepatu naon telah menusuk potong kayaknya. Iya mas sepatu botong gitu. Bot potong sama bot botong gitu. Wah iya mah iya atuh sarang Mang Utun. Jika ayah high heel kia tuh. Dah cing iya cobian pakai Mang Utun. Ukuran ATS iya tanya. Sarang gitu. Tuh. Cing atuh rada lempang atuh rada lempang. Iya. Nah jadi lah itu tuh jadi kieu nah pengaruh sepatu bedanya pengaruh sepatu cing orang pake sandal biasa make sandal tapi aya sandal oge Mang Utun saya teh itu orang cobaan lah inah efek tina sepatu gitu lempang kageol teh pake lah ieu tuh ieu mah biasa cing normal ieu mah nya normal nah kan nya cing atuh ajaran deui atuh ajaran deui. Nah, jadi kieu deui lempang. Jika modelnya. Jika model. Aduh, tingali. Cik urang nenangan ka pipir naon atuh sugan aya. Ieu, aya geun aya. Kieu we ieu teh. Ieu efekna ieu mah. Naon ya naon? Ieu teh aya para entog damri. Heeh. Oh, nya aya ingon ingon mah tuh. Aya ingon ingon. Kita gini aya. Ah, bukana eueuh. Mun aya rek dipenta ieu teh hiji, bibit, terbibit. Aduh, kumaha atuh Mang Utun? Utun pisan Mang Utun entog. Pisan. Entog meuri ieu teh. Ogri jiga nama da entog kitu meuri. Blasteran meureun nya. Blasteran. Rek ka mana entog Mang Utun? Teh geus sapatu kieu ieu lompat mah. Oh. Pengaruh sapatu eta nya. Aya suara entog gitu kan. Cing namna? Nah. Oh, nama entog. Mangih entog ieu ieu. Mangih entog kali. Liar ieu mah. Entog liar eta. Ah. Cigana ieu mah keur meujeuhna ieu lamun keur sahur teh atawa keur buka teh ya. Lain liar, aya baladna. Aya balada babur. Aya kan di kanan unak dia teh tidi tutus kan teh. Ah. Aya aya baladna di kolong. Aya baturna. Aya aya baturna. Nampa senal oge mekap pegat tuh di urang tidi tutus. Ah iya iya bener melaan senal melaan senal. Melaan entog. Melaan entog. Perfect aya nu bogana gara aya aya mah. Geus pi omongeun atuh. Urang ampihkeun atuh. Ampihkeun. Lah mana ieu baturna ieu? Ieu geura tinggal digeut. Lah dia baturna ieu. Lumpangna teh kumaha sapat eta mah beda. Beda ieu mah lumpangna teh. Tuh.
Iya, gaya gitu eta pauteun eta. Ada kieu melompang nanti tuh. Ah, ieu mah efek sepatu. Oh. Aris juga. Jadi tuh kene diunag-unag biasa. Astagfirullahaladzim. Kabur murinya ka kebon murinya. Senal nepi ka pegat karena ieu teh senal warisan deui. Aduh, lebar teuing. Ampun. Ya teh tos aya 3 tahun setengah memerena. Ieu teh. Oh, datang ka beli senal ieu weh wayahna dipaksa. Di awet-awet murinya. Oh, geus pegat dicocokan ku paku ieu teh tuh. Bakat. Bakat pan ari. Berarti 3 kali lebaran murinya. 3 lebaran teh masih kene kaanggo kene alhamdulillah. Alhamdulillah awet. Ngirit-ngirit dina senal. Tah eta. Ari ieu kumaha ieu mang ieu. Orang tepan tertengah perang. Mohon laras laras tinggal di bumi. Laras hiji muncil. Laras laras. Tadi itu. Anak uruh maha tu itu. Orang tarik mulang wae atau orang kuat itu. Ya teh selaras sama upami kondisikan karena waktu memang terserah ada sonten bakal ayahnya bakal cuman posisinya penginten orang teh lebar gitunya terus terus angkat tadi pamang pangpang nama mohon pangpang nama hoyong langsung kepenak sarang narasumberna langsung yang mudah-mudahan lah ayah kena waktu penginten kau ngantetan. Mudah-mudahan anjeunna biasa wih sakedap deui mudah-mudahan mah harapan mah kitu. Hmm. Urang antosan we kinten-kinten sa beberapa iya. Beberapa menit kitu. Kayak tuh enam orang ieu heula. Urang naon heula mah teh. Lumpang heula we noh. Teh ieu efek apa atuh. Lain jadi asa jadi model asa emut kana model naon kitunya pautunnya. Cing atuh tinggal oh sepatuna paingan ieu mah aya high heel eh malik ieu mah model eta eta mah malik atuh ah cing dibalik-balik atuh kamera teh atuh ku di kumaha sok kita balik atuh dibalik-balik kitu alah nya ieu mah nolat dia mah ah apa nama eta mah sigana lamun di cing angok ku eta teh bakal jadi juara we buah betis tinggal ieu tinggal iya mah sepatunya efek ketek cie keluar nanti. Ding. Aduh, nya ieu mah juga patung pancoran. Duka yang rancangan saha ieu teh? Aduh, nya ieu mah gaya. Ini pas kitu. Cuma nomorna rada ieu pautunya. Urin ieu teh urin. Eta teh pami dianggo saja mah nu kieu teh dadas ya langsung. Dadas eta mah. Rungkad eta mah. Kamana we teh ieu? Ayeuna mah kieu we nama. Mohon. Urang mah urang sambil ngantosan anu gedubung ieu ya. Ngabuburitnya urang sambil ngabuburit cageula ayeuna mah cageun ieu hape entong tong de cageun cageula petualangan Mang Utun dinten ayeuna engke panginten disambung ku petualangan anu leuwih rame